Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Wilujeng Sumping Kabaraya Sunda di channel YouTube Burin Vlog. Di kesempatan ieu simkuring bade ngisahkeun ya kisah ti Hamzah bin Abdul Muthalib, salah sahiji pejuang Islam sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah nu dipaparkeun nganggo bahasa Sunda. Mangga dikupikeun kisahna. Hamzah bin Abdul Muthalib kongas pamuda gagah perkasa. Dipikagimir ku sasama teneng ludeng taya kakeung. Mun nyarita pondok nyogok panjang nyugak. Mun ambek sahaok kadua gaplok. Tapi lampahna lempeng bener, jujur tala liok tara bohong. Ari karesepna olahraga, main silat, main anggar, resep moro, moro singa, moro ajag. Hiji mangsa waktu manehna tas moro rek balik di jalan papanggih jeung Nyi Salma bujang Siti Sapiyah saderekna. Nyi Salma nyarita, kuuyuhan anjin Hamzah tega ngantep kaponakan disiksa leuwih ti misti ku Abu Jahal. Saha nu disiksa ku Abu Jahal teh Salma? Omongna bangun kagetan pisan. Saha deui mun lain Muhammad bin Abdullah walonna? Nah maneh nyaho bener yen Muhammad geus disiksa ku Abu Jahal? Demi Allah abdi ningal pisan, kumaha disiksa nate? Babarat Nyi Salma nyarita, tadi Muhammad nuju calik nyalira, jol Abu Jahal nyamperken, ujug-ujug gantawang baik nyarekan lak-lak dasar. Muhammad tebarang pirosea, tului Abu Jahal ngarawuk kesik, wur diawurken kapamente Muhammad. Muhammad cicing baik tengah lawan, tidinya tului Abu Jahal nyokot kotoran onta, tului ditimpugen kana pamente Muhammad. Muhammad tetep calik temirosea. Geus kitu Muhammad ditewak dibantingkeun ka taneuh. Tului mastakana ditincak. Ayeuna abdi nyarios ka anjeun Nun Hamzah. Kateneng Muhammad dina ngajalankeun tugas sucina ti Gusti Allah. Nya eta nyebarkeun agama Islam. Geus nimbulkeun rasa agul jeung hormat dina hate Hamzah nu tuluyna nimbulkeun rasa asih nu teu aya bandinganana ka Muhammad. Ngadenge caritaan Nyi Salma kitu, Hamzah gogodeg. Pudigdig ambek bari kekerot bawaning nafsu, gidig muru ka masjid neangan Abu Jahal. Kasampak Abu Jahal keur ngagorah kababaturanana, nyaritakeun kumaha cara manehna nyiksa jeung ngahina Muhammad. Babaturanana saleuseurian bangun anu gumbira pisan. Lir singa lapar ningal mangsana, teu tatap pasini deui gajleg habek-habek Abu Jahal diperpek diteunggeulan ku gondewana nepi ka bobolan detih. Barang jeung eta manehna sosoak rek ngahina deui maneh ka Muhammad. Hah, bisi teu nyaho, kami geus ngagem agamana, kami rek ngucapkeun sagala nu diucapkeun ku Muhammad. Mun nyawani sok ka dieu. Ceuk Hamzah, sababaraha urang nu araya di dinya harita jangjung narangtung rek ngabela Abu Jahal, tapi nu rek ngaroyok teh pada murengket lantaran ningal sikep Hamzah nu siga singa jalu rek ngarekep. Aya saurang nu wani nyarita, eh Hamzah, naha andika bet kawas budak? Saha nu wani nyarek ka kami? Tembal Hamzah merongos, kami geus yakin yen Muhammad utusan Allah nu diajarkeuna kabeh bener. Demi Allah kami moal mundur deui. Ceuk Hamzah tegas. Antep sina indit, Abu Jahal ngagorowok bari nangtung. Demi Lata jeng Uja, kami geus ngahina kaponakanana bea karep. Bari ambek ngadugu-gudug,
Hamzah balik ka imahna. Yeh Hamzah, maneh teh bangsawan Kurais, harewo setan kana hatena. Nah, kasasar teh kabina-bina teuing, nepi ka daek nurut kana paham budak yatim. Ninggalkeun agama karuhun, mending paeh bae tibatan kikituan mah. Ceuk setan terus ngagoda. Hatena gegarentes. Nun Gusti, upami sadaya nu parantos dipidamel ku abdi, leres-leres dipituduh Gusti, mugi Gusti netepkeun iman abdi. Sawangsulna upami sanes, mugi Gusti nuduhkeun pijalanan abdi. Saur Hamzah dilebet hatena. Hamzah ngeheneng jeung mikir terus, nepi ka hatena ngagarentes deui. Pasti pitulung Gusti Allah baris marengan kasakur anu nyebarkeun agamana. Isukna isuk-isuk keneh pisan. Hamzah ngagidig nepangan Muhammad di bumina. Sadatang-datang pok nyarita. Muhammad, emang yakin satemena anjeun bener? Ti ayeuna amang rek ninggalkeun berhala-berhala karuhun urang. Demi Allah, satungtung langit masih mayungan, amang tetep rek ngabela anjeun. Ti ayeuna mah ajaran anjeun jeung Islam urang sebarkeun terang-terangan. Teu kudu disumput salindungkeun deui. Ceuk Hamzah ka Muhammad. Hamzah geus asup Islam, saksina bumi jeung langit. Hamzah asup Islam teh kaum Quraisy musyrik jadi soak. Sabab Muhammad jadi leuwih kuat. Kulantaran eta pikeun sawatara waktu maranehna moal ngahina jeung nyiksa deui Muhammad tapi rek nyangan jalan sejen. Sanggeus maranehna baradami tuluy ngutus Utbah supaya nepungan Muhammad. Pikeun ngicuk-ngicuk jeung ngolo-ngolo sangkan daek mulang deui ka maranehna. Daek nyembah Lata jeung Uja si berhala. Sok sebutkeun Muhammad, cek Utbah lemah lembut. Lamun nyebarkeun agama Islam teh lantaran tejejeg ingetan. Kami rek mangnyiarkeun piubaranana. Lamun nyebarkeun agama Islam teh lantaran kabita ku pangkat jeung kehormatan, kami sarerea baris masrahkeun harta banda kabeh. Jeung anjeun rek diangkat jeneng pamimpin kami asal janji moal rek nyebarkeun deui agama Islam. Pangolo Utbah kitu ku Muhammad ditampik sapajodogan. Anjeunna ngucapkeun sababaraha ayat Qur'an nepi ka Utbah teu ngomong deui, manehna mulang ka kaumna bari ngegel curuk. Carita balik deui ka Hamzah. Hamzah teh jalma anu dipikaserab jeung dipikasieun. Memang Hamzah bangsawan Quraisy anu gagah perkasa, anu teneng ludeng taya kasieun. Kalawan terang-terangan Hamzah nyebarkeun Islam ka kaumna. Hal ieu ngalantarankeun beuki amarahna bangsawan-bangsawan Quraisy anu masih keneh malusrik. Najan kitu maranehna teu aya nu wani ngahina atawa nyiksa Muhammad deui, da teu wanieun tea karena aya Hamzah. Hiji mangsa Umar bin Khattab anu harita masih jadi musuh Islam boga niat rek nelasan Kanjeng Nabi Muhammad. Manehna indit bari ngajingjing pedang benang ngalugas neang Kanjeng Nabi Muhammad. Di satengahing jalan Umar papanggih jeung nu Aim anak Abdillah. Reka mana Umar? Rek maihan Muhammad. Ceuk nu Aimin bari jebi. Andika ngabobodo maneh, leuwih hade uruskeun heula anggota kulawarga sorangan. Naha teu nyaho yen adi beuteung Andika Said anak Jaid jeung pamajikanna adi Andika sorangan Fatimah geus arasup Islam. Ngadenge omongan nu Aimin kitu, pudigdig Umar ambek ngagugudug. Reup geuneuk rai pisan ambek jeung era. Gidig deui balik gagancangan, kabeneran harita di imahna teh aya Khobab bin Arat
keur ngajarkeun Al-Qur'an kanu araya di dinya. Barang maranehna terangeun Umar datang, Khobab buru-buru nyumput. Ari Fatimah tuluy muka panto bari leungeunna ngalipet-lipet surat Al-Qur'an. Bacaan naon nu bieu kadenge ku aing teh, cik Umar nyentak. Sanesna naon? Tembal Fatimah jeung salakina meh bareng. Heh, aing nyaho. Omongna deui bari morongos. Maneh geus arasup Islamnya, geus jaradi panganut Muhammad. Omongna bari ngeheumbat rek neunggeul Said, tapi Fatimah kaburu maju ngahalangan salakina. Manehna sorangan anu kena paneunggeul lanceukna nepi ka boboran getih. Leres abdi sareng Kang Said parantos lebet Islam, walona taneung. Mangga bade dikumahkeun aku akang ge. Ningal adina anu sakitu teneungna tur awewe pisan hate Umar jadi kasentuh. Manehna kaduhungeun geus neunggeulan adina sorangan. Kalawan lemah lembut manehna ngupahan omongna leuleuy. Naon eta nu dicekel ku Fatimah teh? Saur Umar. Moal ditinggalikeun sieun ku akang dihina, walon Fatimah. Moal akang moal ngahina sumpah. Upami kitu mah mangga nanging akang kedah siram heula. Heug, tembalna bari ngaleos kacai telila geus datang deui. Duh, naha endah-endah teuing ye kalimah-kalimah teh, omongna sanggeus maca meunang babaraka kali kalimah. Waktu Khobab ngadenge Umar nyarita kitu, buru-buru manehna kaluar ti panyumputanana pok nyarita. Duh, Umar, kahoyong kula mah anjeun nu ditangtukeun ku Allah dina doa Rasulna teh. Kamari kaula ngarengeu Kanjeng Nabi Muhammad ngadoa, nun Gusti mugi Gusti nyatan Islam ku Umar bin Hisam atanapi ku Umar bin Khattab. Di mana Muhammad ayeuna? Kaula rek nepungan, omongna Umar. Aya di imah Arham di Safa, nuju kempelan jeung para sahabat. Leos we Umar indit saatos ngadangu eta. Nepi ka imah Arkam. Umar ngegedoran panto bari gogorowokan. Ngadenge sora Umar nu kawas singa lapar, salah saurang sahabat noong tina panto. Waktu ningal Umar kawas nurek ngamuk, buru-buru eta sahabat unjukan ka Kanjeng Nabi Muhammad bari ngadeg-deg. Nun Rasulullah, Umar datang ngalugas pedang. Ngarenge kitu, Hamzah nu harita kabeneran hadir timbul amarahna tuluy ngagorowok. Sorana sada gelap saleser. Sinasup, mun datangna kalawan maksud hade, urang tarima ku kahadean. Sabalikna, mun datangna kalawan maksud jahat, ku kami rek ditigas beungna ku pedangna sorangan. Jeuk Hamzah. Rasulullah ku anjin sasauran. Sina asup. Bus Umar asup ka pasamuan, tuluy nangtung ngajengjen. Rek aya naon andika los-los ka dieu Umar? Saur Kanjeng Nabi leuleuy. Kaula dongkap bade lebet Islam, bade iman ka Allah sareng Rasulna. Allahu Akbar. Rasulullah ngucap takbir. Ku arasupna Islam Hamzah jeung Umar bin Khattab, dua pahlawan anu teu aya tandingna kaum muslimin teh ibarat di benteng anu pohara tohagana tina gangguan musuh-musuhna. Agama Allah nu dibawa ku Muhammad memang aneh jeung bin ajaib. Di Mekah jelema-jelema ngamusuhan, tapi di Madinah jelema-jelema narima kalawan kabungahan. Pangungsi-pangungsi suci ti Mekah merul ngabrul ka Madinah, di antarana Hamzah bin Muthalib paman Kanjeng Nabi Muhammad. Hamzah ninggalkeun tampian paranti Madinah, ninggalkeun lembur tempat ulinna keur budak, ninggalkeun lamping jeung pasir paranti manehna moro, ninggalkeun sobat-sobatna anu geus pegat tali duduluranana, ninggalkeun bumi Mekah lemah cai tempat manehna lahir ka dunya, ninggalkeun sagalana. Di Madinah, Hamzah ngaligincing.
Teboga nanaon gulak giluk karituur herang-herang bari bincurang. Iwal tiboga iman, iman nu jadi bekal hirupna jeung iman bekal jaga sanggeus ninggalkeun alam pana. Harta kakayaanna kabeh ditinggalkeun di Mekah. Ayeuna di Madinah hirupna ngandelkeun panyukup kaum Amsor, kaum nu nganggap dulur ka kaum Muhajirin, kaum pangungsi di Mekah. Hamzah ngarasa hina dirina jadi bang bahul nu lainna. Dapugu hirup ikituan teh lain adat kebiasaan bangsawan Quraisy. Manehna ngarasa era jeng aib. Kulantaran eta tului manehna ngadoni ka Kanjeng Nabi bari nyuhungkeun dituduhan pijalanan usaha. Kanjeng Nabi Muhammad ikhtiar kudodongeng jeng nalikin duduluran antara kaum Muhajirin jeng kaum Ansor. Sangkan rasa era jeng hina leungit tina hate Hamzah jeng tina hate kaum Muhajirin lainna. Hamzah didudulurkeun jeung Ja'id bin Haritsah, bujang Kanjeng Nabi. Bangsawan Hamzah didudulurankeun jeung Ja'id Abid. Memang Islam teu ngabeda-bedakeun manusia. Teu aya menak, teu aya kuring, nu aya ngan iman jeung amal soleh. Di Madinah Hamzah hirup sugema ngarasakeun nikmat iman jeung takwa. Bekilila kaum Quraisy beki dedegler enggoning nyiksa jeung hina panganut-panganut Muhammad teh, malah geus sadiaan rek ngarurug ka Madinah. Tapi Allah Maha Welas tur Maha Asih, mantenna nurunkeun widina ka kaum muslimin pikeun ngalawan perang. Geus kitu mah tuluy Kanjeng Nabi mepek balad. Anjeunna ngintunkeun Hamzah mimpin pasukan kaum Muhajirin anu lobana 30 urang ka Saiful Bahar pikeun ngahadang kaum Quraisy nu marulang dagang ti tanah Sam. Eta pasukan geus pahareup-hareup jeung pasukan Quraisy nu reana 300 orang anu dipimpin ku Abu Jahal. Sanajan Hamzah terang yen pasukan musuhna 10 kalieun pasukanana, manehna teu ngarasa rentag. Degigis temiris Hamzah taya kasieun. Manehna ngangomando pasukanana sangkan nyerbu ka tengah-tengah musuh bari manehna sorangan maju pangharepna. Tapi rupana Allah henteu widi. Maidi bin Amr al-Jahni ngahalangan eta peperangan. Ku kabijaksanaanna manehna geus bisa nyegah peperangan anu henteu saimbang kakuatanana. Kajadian di Saiful Bahar teh najan nya teu jadi begalan pati, tapi cukup pikeun ngagambarkeun kumaha teuneung ludeungeunna pahlawan Hamzah ieu. Nya harita ku Kanjeng Nabi dipaparin gelar singa Allah jeung Rasulna. Dina perang Badar saenyana Hamzah geus sosoroh pati, waktu perang rek geur pisan salah saurang Quraisy Mekah maju ka hareup ngaranna Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makjudi. Jelema kasar jeung ganas. Bari ngamangkeun tumbakna manehna nyorowok, kami sumpah kami rek nyuyup getih kabeh urang Islam. Kami rek ngucurkeun kakuatanana atawa kami paeh lantaran eleh. Kaangkuhan Aswad nimbulkeun amar Hamzah. Manehna maju ngalugas pedangna ngahantem si sombong. Ger perang tanding. Telila keneng jeung bitis Aswad geus kabeunangan disabet ku Hamzah nepi ka nyungkur. Tuluy ngarandang rek nginum ka balong, tapi pedang Hamzah miheulaan nyabet beuheungna. Lung bangkena dialungkeun ka balong. Breng sora takbir munggah ngaguruh, tanda singa Allah unggul. Heh Muhammad, kaluarkeun jago-jago Islam nusa tanding jeung kami, salah saurang Quraisy nangtang. Maju Ubaidah, maju Hamzah, maju Ali, saur Rasulullah. Saha maneh musyrik Utbah nanya kalawan sombong. Aing Hamzah singa Allah jeung Rasulna, jawab Hamzah sorana ngagambarkeun katabahan hatena. Der anggar pedang, lir singa-singa bikang kelangan anak, Hamzah, Ali jeung Ubaidah ngamuk nguak ngawik,
pedang-pedangna nyabet kakenca narok kakatuhu musrik kurais tinggolepak ting jarungkel ngemaspati nu dijejek nu dileyek ting kerejat sakarat tului paragat. Ger perang campuh balad Islam jeung balad musrik, balad musrik ajur lebur diubrak abrik ku balad Islam. Nu harirup birat paburisat kabur katawuran, teu aya nu kuat nahan pangamukna singa-singa Allah. Salah saurang musyrik Quraisy Umayyah bin Khalaf katawan ku Abdullah bin Mas'ud. Di satengahing perjalanan nanya ka Abdullah, saha ngaranna Abdullah, pahlawan nu buluan nu amah dina dadana? Tanya Umayyah, Hamzah bin Abdul Muthalib, na kunaon maneh nanya? Hamzah, manehna nu loba ngabinasakeun pasukan kami. Sareng sena perang, perang keur kaunggulan kaum muslimin, salah saurang Quraisy ngagorowok ka kaumna. Huh, urang Quraisy, Hamzah bin Abdul Muthalib geus ngahina bangsawan-bangsawan urang. Geus ngalantarankeun urang jadi hina di dunya. Leungeun Hamzah geus maehan pirang-pirang pahlawan anu pinilih ti Quraisy. Pedangna geus nigasan beuheung pamimpin-pamimpin urang. Ah, nakamana atuh sumanget aranjeun teh. Hamzah mulang ka Madinah mawa kaunggulan dina ngerab-ngerab bandera Rasul. Dina panoramna anu ayem ngalangkang kataatan jeung kabersihan hatena. Kaunggulan kaum muslimin dina perang Badar ngalantarankeun ngunek-ngunekna kaum Quraisy maranehna sarumpah baris males pati nungtut bela pahlawan-pahlawana nu geus ngaremas pati. Tuluy mepek deui balad nu diwangun ku 3000 prajurit. Anu ngunek-ngunek ka Hamzah pohara reana diantarana Jubair bin Mut'am lantaran pamana ngaranna tumain paeh ku Hamzah. Jubair janji ka bujangna ngaran Wahyi mun Wahyi bisa maehan Hamzah manehna rek dimerdekakeun. Tuluy deui Nyi Handun binti Utbah pamajikan Abu Sufyan lantaran bapana paeh ku Hamzah manehna sumpah rek ngabeuweung jajantung Hamzah. Angkatan perang Quraisy musyrik teh dipimpin ku Abu Sufyan. Nakleuk ngaleuy rek ngaruruk ka daeuh Madinah. Lain bae prajurit 3000 urang tea tapi kolot budak awewe lalaki kaum Quraisy milu kabeh ka medan perang pikeun mere sumanget ka prajurit-prajuritna. Sajabati eta pasukan kaum Quraisy teh dibantuan deui ku Bani Kinanah jeung pangeusi ti Hamah. Atuh pohara kuatna boh lobana boh pakarangna. Angkatan perang Islam mapag musuh kaluar kota Madinah di Bukit Uhud geur perang. Hamzah singa Allah tea maju nyerbuh ke tengah-tengah musuh. Pedangna nyabet ka kenca kakatuhu. Jekok Utbah ka beunangan. Gebruk rubuh sakarat tuluy maot. Utsman bin Tolah nu nyekel bendera Quraisy ngoceak disabet nepi ka dewang. Telila ngemas pati. Jerit Silba bin Abdil Uja kena ku pedang Hamzah nyungkur tuluy paeh. Geus eta brabruk prawira jeung prajurit Quraisy nu ti jarungkel dibabad pacing ku Hamzah teu puguh bilanganana. Belawar cep tumbakan awakna barang Malik rek ngajorang nu nyidra manehna rubuh manten Hamzah gugur. Sri Wahyi nu nyidra tea buru-buru nyabut tumbakna nu nancep dina salira Hamzah tuluy nyeles ka tengah-tengah pasukanana. Sanggeus nyaho Hamzah gugur, Nyi Hindun buru-buru nyamperkeun layona tuluy dadana dibelah dicokot jantungna tuluy dibeuweung. Tapi kawasna teu katereuy da tuluy diburakeun deui. Kabiadaban Hindun diturutan ku salakina Abu Sufyan. Manehna neunggeul layon Hamzah ku tumbakna bari ngomong, karasa ku sia anjing. Urang Kinanah Al-Halis bin Jayan kapala Bani Hinanah ngagorowok ka kaumna. Tenjo tuh kalakuan bangsa Quraisy, keur nyiksa mayit dulur misana. Kadong dorawani ari geus jadi mayit, hina batur ulah dituturutan.
Duh, dulur omat ulah geruh, cek Abu Sofyan. Sorana kahosos bangun nu eraeun pisan. Saenyana kaula geus kalepasan. Hamzah singa Allah jeung Rasulna gugur. Gugur di jalan Allah, Hamzah geus mulang babarengan jeung roh-roh suci lainna ngadeheus kehadirat Ilahi Robbi. Sanggeus perang rengse sanajan taar jeung pananganana raca kuraheut Kangjeng Nabi ngersakeun angkat Marios layon para pahlawan anu tarewas. Waktu ningal layon Hamzah pamana anu dipikakasihna cisocana murubut teu katahan anjeunna nangis. Atuh da layon teh dadana diburak patuanganna ditodel salirana dicacag. Pangambungna jeung cepilna dirumpungan. Salah saurang sahabat nyarios ka Kangjeng Nabi yen hindun geus nyokot jantungna sarta tuluy dibeuweung. Kangjeng Nabi mariksa, kumaha naha tuluy didahar jantung Hamzah ku eta awewe durjana teh? Henteu, ku awewe eta diburakeun deui walon anu dipariksa. Allah moal rek ngasupkeun babagian badan Hamzah saeutik oge ka neraka, saurna deui. Bari nangis anjeunna sasauran. Demi Allah, mun moal aya matakna kana hate sapia, jeung moal jadi kabiasaan engkena, ieu layon teh ku kami rek diantep di dieu sangkan dagingna dihakanan ku sato galak atawa manuk-manuk. Malar jaga dikumpulkeun deui daging-dagingna anu geus bareunceuy teh. Bisa jadi kami moal panggi deui jeung kasedih nu kawas kieu. Teu aya kasedih nu leuwih ti kasedih nu karadapan poe ieu. Hamzah rahmat Allah tetep ka anjeun. Anjeun jelema nu kuat nalikeun rasa welas asih, anjeun nu salawasna migawe pagawean nu ahade. Demi Allah, mun engke urang Quraisy diparangkeun ku Allah bisa ditaklukeun, kami rek ngancurkeun 100 bangke kaum Quraisy pikeun males ka nyeri hate kami. Keur kitu sapiah datang rek ningal layon saderekna. Waktu katingali ku Kanjeng Nabi, anjeunna sasauran ka anak sapiah Jubair bin Awam, saurna, ulah sina ka dieu indung hidep mah. Moal kuateun ningal kaayaan layon Hamzah. Jubair lompat ngahalangan indungna omongna, "Bu, saur Rasulullah ibu mah sae mulih deui wae." "Nah, kunaon, Jang?" indungna nyereng. "Ibu geus ngadenge yen layon paman hidep teh geus dikaniaya ku kaum Quraisy Mekah. Eta geus takdir Allah, insya Allah ibu rek sabar." Sanggeus jawaban indungna ku Jubair ditunjukkeun ka Kanjeng Nabi sapiah diwidian ningali. Layon Hamzah disolatkeun ku Kanjeng Nabi kitu deui layon salah saurang ansor nu gugur. Layon teh nepi ka 70 kali disolatkeun na oge geus kitu kakara dikurebkeun samakam jeung putra saderekna nyaeta Abdullah bin Jahasi. Sumpah Kanjeng Nabi rek ngancurkeun 100 bangke kaum Quraisy Mekah ku Allah dipiwarang dicabut deui ku wayuhna nu turun poe eta keneh. Mun maneh rek males geura balas sakumaha panyiksa nu geus ditibankeun ka manehna. Tapi lamun maneh sabar ngahampura eta anu hade pikeun ka iman mah. Al-Qur'an. Kuturunna eta wahyu, amarah Kanjeng Nabi jadi lempes. Sabaraha taun ti harita balad Islam naklukeun Mekah, wayi ku mantenna dihapunten saeus manehna asup Islam. Tapi mantenna sasauran, jung geura indit ti dieu sing jauh, kami teu hayang deui nenjo beungeut maneh. Waktu zaman Khalifah Abu Bakar merangan Musailamah Al-Hajab, Nabi palsu di Yamamah, wayi geus nebus dosana nyaeta geus maehan eta Nabi palsu. Ajan kitu Umar bin Khattab kungsi sasauran, Allah masih moal ngantep jalma nu geus nelasan Hamzah lesot tina hukuman. Sawatara taun ti harita wayi jadi pamabokan, manehna maot dihukum merangket lantaran nginum khomer. Kalayan manah sedih Kanjeng Nabi Muhammad jeung baladna nu masih aya mulih ka Madinah. Anjeunna yakin yen isuk jaganing pageto pitulung Allah baris datang. Waktu Kanjeng Nabi rek lebet ka bumina, anjeunna ngadangu
awewe-awewe kerame nyeng cerikan pahlawan-pahlawana nu parupus. Anjeuna mariksa keur naraon ieu teh. Wanita-wanita Ansor nunuju nyeng cerikan pahlawan-pahlawan anu parupus walon salah saurang sahabat. Dede Hamzah mah teu aya wanita nu nyeng cerikan saurna. Bari ngaduakeun pikeun kabagjaan Hamzah. Kasauran Kanjeng Nabi kitu kareungeun ku salah saurang pamimpin Ansor nyaeta Sa'ad bin Mu'adz. Manehna tuluy indit ka imah Bani Adil Asihal mawa awewe-awewe ka bumi Rasulullah. Ulah maka nyaleungceurikan pahlawan-pahlawan Ansor samemeh nyaleungceurikan pamana Rasulullah. Lantaran tadi Rasulullah sasauran yen teu aya wanita nu nyeungceurikan Hamzah. Ceuk Sa'ad ka awewe-awewe tea dihareupeun bumi Kanjeng Nabi. Tidinya awewe-awewe Ansor teh breng bae nyeleng cerikan Hamzah sorana mantak ngagerihan ati. Cipanon kuring ngeyumbang tapi naon gunana nyeng cerikan singa Allah anu mulang. Duh Hamzah anjeun moal mulih deui kuring sarerea sami leungiteun Rasul ge ngaraos kasepian. Naranaonan deui ieu teh Kanjeng Nabi mariksa kanu keur caririk. Nu diparisa nerangkeun asal muasalna nu matak awewe-awewe Ansor nyeungceurikan Hamzah. Tuluy Kanjeng Nabi ngadoakeun pikeun kabagjaan kaum Ansor. Saurna deui, lain kitu kahayang sim kuring mah. Kuring teu panuju kituan teh. Hamzah singa Allah jeung Rasulna ayeuna geus mulih ka rahmatullah. Rasulullah kungsi sasauran jelema anu pang mulia-muliana di akhirat nya eta paman kami Hamzah bin Abdul Muthalib anjeuna jadi kapala para suhada di sawarga. Bagia temen anjeun Hamzah di dunya jadi singa Allah jeung Rasulna di sawarga jadi kapala para suhada. Tah kitu kisah ti Hamzah bin Abdul Muthalib singa Allah jeung Rasulna anu ngabela Islam ngabela Kanjeng Nabi Muhammad anu gagah perkasa nya dugi ka maotna. Mugia ieu kisah islami aya manfaatna, aya hikmah anu tiasa urang candak sakeur ka hirupan urang sadayana. Mudah-mudahan seueur oge kasaayan ti ieu carita. Hatur nuhun baraya anu atos nonton atau ngupingkeun ieu kisah, mangga dikupingkeun atawa ditonton kisah islami nusanesna nu aya di channel YouTube Borin Vlog. Hatur nuhun perhatosana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.